tunduh. Biasana sholat Jumat. Terterang dah orang nanti gitu aja. Sholat Jumat. Inna ahsanal kalam. Eta naik unggul ya. Kalau geus sare deui mah, bisa sare eta. Allahu Akbar, geus beres ya. Eta biasa geus kitu tah. Terterang tah. Eta setanna luar biasa, hebat eta. Bahkan para sahabat Nabi ada beberapa di antara yang tidak pernah mabok seperti Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Abu Bakar Siddiq pernah ningali jeleba anu mabok. Akhirnya naon? Utah. Beres utahna di dahar. Cek Sayyidina Abu Bakar teh aing mampu ngahinakeun diri urang da gara-gara mabok moal. Aya sungai Khomer bayangkeun aya. Aya sungai Khomer di ditu. Tapi hebatna di ditu teu mabok. Ngeunahna leuwih ngeunah di dunia. Saha anu can pernah mabok di dunia ke ngarasakeun Khomer di ditu. Saha anu geus pernah nyoba di dieu moal meunang di ditu. Makana tahan heula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala habibi rabbil alamin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Puji dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang masih memperkenankan kita untuk bisa menghadiri istiqomah kita setiap malam Sabtu 2 minggu sekali untuk belajar ilmu agama. Yang mana belajar ini sangat luar biasa keutamaannya Bapak-bapak. Kenapa? Karena ada hadis Nabi SAW yang berbunyi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman salakallahu wa fi riwayah sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang menempuh dari rumahnya berjalan semata-mata untuk menuntut ilmu agama, arek belajar ilmu agama kaluar ti imah, maka menempuhnya perjalanan tersebut dari rumah ke masjid, itu kata Allah Subhanahu wa taala, siapa yang menggampangkan langkahnya untuk menghadiri majelis ilmu, maka Allah akan gampangkan, akan mudahkan, digampilkan langkahna lebet ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Jadi ieu teh tanda bahwasana insyaallah urang sadayana ahli surga. Idza marartum biriyadil jannah farta'u. Apabila kalian melewati biriyadin min riyadil jannah, dengan taman di antara taman-taman surganya Allah yang ada di muka bumi, maka mampirilah, hadirilah, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ditaros ku para sahabat, naon eta kebon-kebon surga nu aya di bumi ya Rasul? Nyaeta majlis zikir atawa majlis ilmu. Alhamdulillah tadi orang sadayana tos ngaos ratibul atas, isina zikir, isina sholawat, isina doa ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, ayeuna dibarengkeun jeung majlis ilmu. Jadi luar biasanya keutamaan-keutamaanna. Bahkan aya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam anu berbunyi, belajar satu bab belajar di dalam ilmu itu lebih baik daripada sholat sunnah 1000 rakaat. Aya teh kira-kira di Masjid Al Mustafa anu sholat di bada isya sampai ka subuh bara rakaat tah. Waduh, gempor urang kul taraweh geus hos-hosannya. Ditahan tos sadeula biasana ya, mangugan lain mangugan ya biasana. Waduh eta favorit di zaman SD Ustaz eta. Mangugan luar biasa ya. Jadi taraweh unggul 20 rakaat geus pengkor urang. Komo di 1000 rakaat, ternyata bisa disaingi eta 1000 rakaat pahalana dengan menghadiri majelis ilmu. Bahkan khairun laka min iyadati alfi marid. Lebih baik daripada kita mengunjungi 1000 orang sakit. Coba bayangkan. Tong 1000 tilu weh coba. Ayo, orang lempang kawetan. Ka mana? Rumah sakit Azra. Diteraskeun ke rumah sakit PMI Lempang Suku. Teraskeun ke rumah sakit Umi di Empang. Balik pengkor. Karang tilu. Ieu kurang baraha? Kurang 897 deui.
lamun orang hadir majelis ilmu keutamaannya lebih daripada mengunjungi 1000 orang sakit. Bahkan lebih baik daripada kita yaitu menghadiri atau mengantarkan sholat jenazah. Jadi kita ngantarkan sholat jenazah atau nyolatkan sholat jenazah. Eta keutama sholat jenazah tong sembarangannya. Saha-saha anu sholatkan sholat jenazah falahu kirot cek Rasulullah, 1 kirot pahalana. Lamun tiasa nganterkeun sampai ke kuburan, lepas di kuburan karak balik menang 2 kirot. Ditanya ke para sahabat, naon kirot eta teh Rasul? Nyaeta pahala segede gunung Uhud. Bayangkan di Madinah aya gunung anu gede namina gunung Uhud, eta pahalana kos kitu. Berarti lamun bisa nyolatkeun jenazah sampai nganterkeun ka kuburan sampai ka uwihna menang 2 pahala okos gunung Uhud. Eta eleh dibandingkan orang hadir majelis ilmu. Jadi luar biasanya. Ieu keutamaan lamun teu dibuka mah nya orang biasa weh. Aya majelis di mana? Di masjid biasa we. Padahal mah keutamaanna luar biasa. Makana nya seueur jalmi anu teu tiasa maksakeun hadir. Kunaon? Karena keutamaanna dipilih. Anjeun itu dipilih. Sabab namina masjidna Al-Mustafa artinya naon? Orang pilihan. Al-Mustafa itu yang terpilih. Jadi anjeun-anjeun ieu waduh pilihan TRT 3, RT 4. Oh, ieu pilihan-pilihan unggul ya. Calon-calon surga unggul nya. Makanya luar biasa keutamaanna. Komo deui anu urang pelajari teh ayeuna teh nyaeta tentang bab kamari teh neraskeun. Bab naon namina? Babul wudu nya. Babul wudu seueur jalmi anu can paham keneh tentang hal-hal nu ngabatalkeun wudu. Kamari tos dibahas bahwasana anu ngabatalkeun wudu anu geus jelas, geus biasa, geus ma'ruf di urang sadayana nyaeta al-kharij bin ahadis sabilain, yang keluar dari 2 jalan, qubul dan dubur. Baik itu yang biasa seperti kencing, seperti berak dan lain sebagainya, juga kentut, keluar angin, atau yang tidak biasa seperti apa? Seperti contohnya orang kieu teh ternyata kencing batu, nu kaluar batu lain kieu eta kumaha hukumna? Batal keneh sami. Begitu juga misalnya anu kaluar ti dubur urang lain kotoran, akan tetapi misalnya aya nu cacingan, nginum kon bantrin mani 2 botol sekaligus tah kaluar tah eta damina naon? Cacingna keluar. Oh kieu bantar jatinya asup deui ka jero tah. Eta lamun anu kos kitu ya cacing keluar asup deui misalna ya eta batal oge. Naon we perkara anu lamina pasti nu biasa atau yang tidak pasti. Kunaon? Karena aya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam anu berbunyi la tuqbalu salatu ahadikum idza ahdatsa hatta yatawaddaa. Tidak diterima salat seorang daripada kalian apabila dia sudah terkena hadas, baik hadas kecil ataupun hadas besar. Sampai kalau hadas kecil dia itu wudu baru diterima salatna ya. Dan juga entong was-wasnya, entong was-was tadi teh keluar tuh nya. Karena ain was-was gitu mangatusnya. Ain was-was gitu. Sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam, la wudu'a illa min sautin aw rihin. Tidak ada kewajiban wudu apabila tidak ada suaranya atau tidak ada angin yang keluar atau bau yang keluar. Lamun misalnya nya ngaranna bujur urangnya kadang sok nyelepot gitu tah, plok gitu tah. Asa nu keluar ya teh gitu. Aya anginna teu? Teu. Aya sorana teu? Teu. Teu kudu wudu eta mah teu batal. Sok was-was kadang-kadang ya kos gitu teh. Ya. Intina naon? Intina lamun geus kaluar ti kubul sareng dubur batal. Nah, aya nu kadua. Naon? Zawalul aql. Hilangnya akal. Maksudna naon akal di dia? Luar biasanya. Manusia teh lamun diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala sempurna. Laqad khalaqnal insana fi ahsani
takwim sebaik-baiknya ciptaan, sempurna. Kunaon di pasian akal. Ieu akal ketika diciptakan ke Allah Subhanahu wa taala, wahai akal, siapa saya dan siapa engkau? Saur akal, saya adalah hambamu dan engkau adalah Tuhanku. Eta akal. Tapi sebaliknya nafsu, ketika diciptakan ke Allah Subhanahu wa taala hawa nafsu, wahai nafsu, saha ente, saha urang. Cek nafsu aing sia-sia. Wah, hebat tuh tah. Karak diciptakan geus ngalawan. Oh, cek Allah Subhanahu wa taala teh cangkal mah. Asupkeun ka neraka bleg. 1000 tahun karak dikaluarkeun deui. Ayo nafsu, saha urang, saha ente. Aing ente. Waduh, galak keneh. Tah nafsu tah. Hah? Diasupkeun kana panas neraka dingin aya zamzahir. Neraka teh 2, neraka panas, aya neraka tiis. Dikaluarkeun deui masih keneh cengkal. Akhirna naon elehna? Ditahan kumaha? Make puasa. Naon puasa teh? Ditahan. Teu meunang nanaon? Teu meunang ieu, teu meunang kitu, teu meunang kieu. Wah, ngagoak teh nafsu. Hayo saha? Anta rabbi ana abduk. Ya Allah, engkau Tuhanku, saya adalah hambamu. Oh, ternyata tekuat ya. Lamun kana puasa mah, makana hawa nafsu kudu dilatih. Lamun teu dilatih, okos budak leutik. Mau budak leutik? Ya, umur 1 tahun nyusu keneh, wajar, bener. 2 tahun masih keneh aya. Tapi lamun geus lewat tina 2 tahun kudu disapih. Lamun teu disapih, waduh, nyusu terus eta. Sampai ke SD, SMP masih keneh eta. Kudu disapih, tapi lamun disapih, waduh, teu bisa sare, sapeuting. Wah, ngaranna bayi. Kos gitu tah. Eta hawa nafsu kos gitu. Wan nafsu katifli intuh milhu syabba ala hubbi radha'in la intafimu yan fatimi. Di Burda sebutkeun kos itu. Nafsu teh kos naon? Kos anak bayi. Anak bayi hese. Hayangna, geus hayangna kudu ditahan tah hawa nafsu. Luar biasana eta nafsu jeung akal diasupkeun ku Allah Subhanahu wa taala kana diri manusia. Jadi lamun manusia taat patuh ke Allah Subhanahu wa taala leuwih ti malaikat. Malaikat hawa nafsu da. Dititah sujud, dititah zikirnya zikir. Ieu manusia ya hawa nafsuna. Hayang healing zaman ayeuna mah sebutna healing. Hayang vacation jalan-jalan teh ya. Aduh, saat capek ibadah terus mah hayang mancing diisuk sampai ka puting. Aya nu kos kitu. Hah? Eta lamun misalna hawa nafsuna ditahan, hayong hadir majelis, hayong salat 5 waktu, waduh eta luar biasa. Naik derajatna ngaleuwih malaikat. Tapi lamun misalna manehna eleh ku hawa nafsuna, leuwih buruk tina binatang. Kunaon? Karena binatang teh ngan gaduh hawa nafsu, eueuh akalna. Nah eta, jadi kudu dijaga. Ieu akal tiasa leungit. Langit dengan beberapa sebab. Aya dengan sebab penyakit, ada dengan sebab sengaja, ada dengan sebab tidak sengaja. Dan hilangnya akal rasa kita ini itu bisa menyebabkan yang namanya batal wudu. Di antara naon seperti penyakitnya naudzubillah, lamun kena masalah gelo. Waduh, aya orang Bantar Jati gelo. Bawa ka Cilendek. Eta semenjak manehna gelo batal tah wuduna eta manehna. Coba keur geus wudu gelo. Waduh eta karunya eta kos kitu. Batal eta kos kitu. Hah? Galon naon? Sabab baheula mah aya di Cilendek ya. Jadi satahun sakali sok aya 17 Agustus mangatus. Orang-orang Cilendek tah RSJ rumah sakit jiwa ngadu main bola, bayangkeun coba. Nganu main bola, ieu nu gelo, ini nu gelo diadukeun, wasitna ge gelo. Aduh bogoe saseureurian eta sakampung tah di Cilendek. Satahun sakali biasana 17 Agustusan lamun ditinggal teh lompat ka ditu, lompat ka dieu. Wasitna ngomprit. Wah, naon aduh garelo kabeh ditonton. Nu gelo ditonton aya wae ya. Aduh geus hasil da eta mah ya. Tah eta lamun aya kena penyakit gelo, eta otomatis batal wuduna. Begitu juga lamun misalnya kena penyakit tunamina ayan.
hepatitis ayan. Ya, lamun kena ayan ya ngagubrak biasana tah. Beres ngagubrak, lamun kesana anjeunna sadar deui kudu wudu deui. Sabab eta hilang kesadaranna. Ya, hilang kesadaranna. Bisa jadi dengan sebab gila atau penyakit ayan. Aya oge ya, aya oge. Bukan karena penyakit, tapi emang nantangan. Naon? Uji nyali. Tendeng, tak tok tak tok tak. Tendeng. Jam 12 tendeng. Jam 1. Akhirna muncul tak kuntilanak, naon deui gundurwo. Pocong kabeh, kasurupan. Hilang akalna kasurupan. Aing di dieu misalna tah. Berubah di sorahna ieu manehna. Kumaha ieu jelema? Kasurupan. Batal teu wuduna. Hilang kesadaranna, hilang akalna, maka eta termasuk batal wudu. Sebab akalna, rasana geus ilang. Sebab naon? Kasurupan. Ya. Zaman kieu mah hebat, artis geus teu laku. Ada pocong coba diasupkeun ya, tehangan ayeuna mah. Geus kakurangan artis namanya. Eta luar biasa zaman kiwari mah. Intina naon? Lamun misalna hilang kesadaranna, maka eta batal. Bisa jadi penyakit, bisa jadi kasurupan, bisa jadi pingsan. Wah. Menang hadiah baraha 1 miliar. Ya Allah, geblek. Saking senengna anu pingsan misalna ieu mah. Dihudangkeun, udang. Wah, 1 miliar, batal wuduna tapi nak. Kenaon? Pingsan, hilang rasana, hilang kesadaranna. Begitu juga zaman kiwari luar biasanya, geus boga akal dibikin gelo. Make naon? Make narkoba. Coba euna mah. Make naon? Make amer. Anggur merah. Minuman keras, miras tuh. Laguna luar biasa. Eta lamun misalnya jelema mabok ya, baik eta make naon, rek make minuman, rek make obat-obatan, eta ngabatalkeun wudu lamun aya wae masa rek mabok wudu heula akhirnya juga. Ieu mah misalna nya. Aduh, zaman kiwari misalna wudu heula, woi, arek ngaganja yuk wudu heula cenah. Walhasil akhirnya mabok babarangan teu batal wuduna. Dari segi fikihna batal, tapi dari segi dosana waduh berat eta. Berat. Kunaon? Sabab orang dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Emang teu langsung. Pengharaman khamr teh teu langsung. Sebab di zaman bareto, di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam khamr itu dari minuman yang berasal dari anggur yang diperes, disimpan di dalam botol. Semakin lama itu anggur, semakin top mabokna. Jadi anu 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun disimpan. Ketika dibuka tah, diinum. Wah, langsung ngefly. Ya. Eta lamun misalna anggur diminum, eta bisa membuat seseorang itu hilang rasana, hilang kesadaranna. Bahkan para sahabat Nabi ada beberapa di antara yang tidak pernah mabok, seperti Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Abu Bakar Siddiq pernah ningali jelema anu mabok. Akhirnya naon? Utah. Beres utahna di dahar. Cek Sayyidina Abu Bakar teh aing mampu ngahinakeun diri urang da gara-gara mabok moal. Tah Sayyidina Abu Bakar di zaman jahiliyah jelema kabeh mabok, manehna teu mabok. Kunaon? Sabab mabok ieu pas jadi kebiasaan. Lamun urang mah zaman ayeuna kieu nya, zaman kafe meureunnya, di jalan teh kafe loba teh di jatuh. Aya kafe ieu, kopi itu. Jadi kos kopi zaman baheula mah biasa orang mabok we. Nah, pertama kali ayat anu turun ditanya Rasul sallallahu alaihi wasallam, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Ada yang bertanya kepadamu ya Rasulullah tentang yang namanya khamr, minuman keras, dan judi. Jadi zaman baheula geus judi ke saya ya. Qul fihima itsmun kabir. Qul fihima itsmun wa manafi'un linnas. Katakan wahai Nabi Muhammad, ada manfaatnya, tapi ada dosanya, ada mudaratnya. Manfaatnya aya, tapi untungna gede, tapi mudaratna gede oge.
wa itsmuhuma akbar min naf'ihima, dan yang namanya mudaratnya, dosanya lebih besar daripada manfaatnya. Jadi lamun zaman baheula, lamun jualan khamar laku, lamun judi laku gitu. Manfaatnya aya, tapi mudaratna leuwih gede. Sebagian sahabat ninggalkan, sebagian masih tetap, sampai akhirnya kejadian arek salat anu imamna mabok. Coba bayangkan, Mang Atus alhamdulillah teu mabok. Coba lamun misalnya aya imam mabok mimpin salat Mang Atus, ngaosna qul ya ayyuhal kafirun, hancur Mang Atus. Qul ya ayyuhal kafirun ta'buduna ma a'bud wa antum abiduna ma a'bud. Waduh, hancur guys. Walhasil eta kejadian sampai Allah Subhanahu wa taala turunkan, ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Wahai orang-orang yang beriman, jangan kalian mendekati salat sampai kalian sadar, paham apa yang kalian lakukan, apa yang kalian ucapkan. Jangan dekati salat dalam keadaan mabuk, jangan. Akhirnya diakalan ku sahabat Nabi. Waduh, lamun urang mabok beres zuhur ulah gedeung di asar. Lamun geus asar ulah oge gedeung di magrib. Lamun di magrib komo pendek magrib mah. Terus kumaha teu mabokna? Bada isya we. Sabab naon? Subuhna lila keneh. Atawa geus subuh mabokna, zuhurna lila keneh. Sampai akhirna kejadian naon? Aya acara pernikahan. Disadiakeun khamar, diinum ku para sahabat sebagian. Akhirna mabok. Ketika mabok akhirna kos naon? Kos pertunjukan dangdut. Aya pernah kali dangdut. Anu gelut ka dieu, najong ka dieu, lemparkeun kursi ka ditu. Rame nu aya. Garlut dieu sahabat Muhajirin jeung sahabat Ansor. Sampai Allah Subhanahu wa taala turunkeun firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal azlamu wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan fajtanibuh. Wahai orang-orang yang beriman, hanya saja itu yang namanya khamar, minuman keras, yang namanya judi, yang namanya sesembahan kepada berhala, yang namanya mengadu nasib dengan anak panah, itu adalah perbuatan keji daripada amal-amalnya syaitan, maka tinggalkanlah. Eta pas ayat-ayat nu katilu itu Madinah semuana basah, okosolokan. Eta nu ngaranna botol-botol minuman dihancurkeun sadayana, ditinggalkan sampai ke ayeuna. Nah, lamun misalnya kena aya jalma anu wani keneh mabok, maka mual-mual menangkan mabok kayak di surga. Jadi di surga ieu aya surga anu mengalir air yang begitu segar. Tapi aya deui air yang mengalir sungai daripada madu. Aya lagi air yang mengalir seperti apa lagi? Susu. Aya deui khamr, jadi aya opat. Nya, lamun urang ka Cibagolo kan kos kitu. Ka Ciliwung komo deui. Heeh. Aya si koneng lewat teh apaan? Heeh. Lamun ieu di surga teu aya. Caina jernih lamun diinum seger. Aya deui naon? Sungai susu. Waduh, aya susuna, nikmatna luar biasa. Aya sungai madu aya. Aya sungai khamr bayangkeun aya. Aya sungai khamr di ditu. Tapi hebatna di ditu teu mabok. Ngeunahna leuwih ngeunah di dunia. Saha-saha anu can pernah mabok di dunia kayak ngarasakeun khamr di ditu. Saha-saha anu geus pernah nyoba di dieu moal meunang di ditu. Makana tahan heula. Sina kos orang nyoba kos masih rasana. Aya di Al-Qur'an katanya 4 sungai disediakan bagi orang-orang yang sabar di alam dunia. Nah, ieu maboknya itu bisa menghilangkan kesadaran. Dan kesadaran hilang otomatis batal wudu. Nah aya oge jalmi ya, nu urang ya biasa nya. Lamun misalnya kasarean. Lamun sare eta biasana nya sadar teh lamun sare biasana. Teu sadar kan? Makana saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ainani wika usahi. Yang namanya mata itu penutup daripada lubang pantat. Maksudnya naon? Lamun matana melek, eta lubang pantatna katutup. Sadar orang, rek hitut, rek henteu bisa ketahan ku urang. Tapi lamun misalnya geus peureum,
Otomatis eta penutup teh ngabuka tah. Plok. Makana tong disalahkeun jelema sare, hitut mah hitut we nya. Bot anu aya. Horyo sia geus sare hitut teuing. Eta sadar karena ini geus katutup tah. Ini ngabuka. Famanama falyatawaddo. Saur Nabi, barang siapa yang tidur maka hendaklah berwudu. Jadi lamun kasarean nya urang eta teh bedakeun nya antara sare jeung tunduh. Beda ieu. Beda. Ya, sare jeung tunduh. Lamun misalna sare naum eta istirkhau a'sabi dimag. Itu melemasnya urat-urat yang ada di otak kita. Terus eta disebabkan naon? Bisababi rutubatil abkhira as-sa'idah minal ma'idah. Disebabkan seringna dina naon? Dina uap anu naik dina perut naik ke atas. Biasalah mus dahar loba ya, tunduh, bener teh? Ngagiling dah. Airna uapna naik ka luhur. Waduh, leuleus dah kepala. Aduh. Oh, jelas ya. Naon ieu teh? Ayam sare biasana lamun dahar loba mah. Nah, eta disebabkan naon? Eta kadaharan loba teuing. Akhirna tunduh. Nah, tunduh lemes tah. Otak teh urang teh lemes. Nah, tandana naon? Alamatna ngimpi. Lamun geus ngimpi, nah eta sare. Tapi lamun sana tunduh beda deui. Lamun tunduh rihun latifatun ta'ti min kibali dimag. Min kibali dimag. Ada semacam angin yang lembut yang datang dari arah kepala. Faghattil ain, akhirnya nutupan kena mata. Wala tasil ila qalb, dan itu angin tersebut tidak sampai masuk ke dalam hati. Ngan peureum hungkul gitu. Aduh, tunduh ya. Tunduh. Biasanya salat Jumat. Teterang dah orang kunaon gitu nya. Salat Jumat. Inna ahsanal kalam. Eta naik hungkul ya. Kalau geus sare deui mah, bisa sare eta. Allahu akbar, syadallah, geus beres ya, geus beres ya. Eta bisa geus kitu tah. Teterang tah. Eta setanna luar biasa, hebat eta. Naon nu bisa tah? Eta nu geus seger pasti tunduh eta. Kemudian kena kipas mah. Udah. Eta tandana sare jeung tunduh beda. Lamun tunduh matana ngantuk, tapi bisa ngadenge suara batur, tapi teu jelas ngomong naon teh, teh khotib teh moal teu jelas, tapi kadenge gitu. Nah itu ngaranna tunduh, can batal, ya can batal. Jadi orang sasarean gitu tah, sasarean. Misalnya naon, aduh geus salat isya ya, gadah, Mang Jun sasalawatan keneh misalnya nya, Allah, mana enggak, tunduh tah orang tah, tapi ngadenge keneh ya. Tapi teu jelas teh, tapi ngadenge. Eta can sare. Tapi lamun geus ngimpi, nah eta alamat tah, sare eta. Nah, sare ieu bisa ngabatalkeun wudu. Jelas? Kecuali kalau tidurnya dengan dalam keadaan duduk. Ya. Dieu kos ge tah. Sarena. Aya teh kos ge. Sare kitu tah. Bari dieu eta salat Jumat. Anu jadi langganan kesal paham dah. Nah gitu dah. Ya. Nah, ke situ. Iya syarat pertama si pantat urang teh kudu nempel. Sekirana lamun rek hitut bisa teu? Coba ayo. Keluar mau. Teu bisa. Tapi lamun sarana kios ieu waduh, tangki miring. Nah, lawan dia bisa ya. Lawan dia bisa. Karena teu teu nempel. Tapi lamun kieu nempel ya. Nempel gitu, itu bisa keluar ya. Ayo paksakan, luar biasa dah. Ayo, itu syarat pertama, ya. Syarat pertama. Anu kadua syaratna jalmina untuk kuru teuing, untuk gendut teuing. Lamun kuru teuing, aduh kos tangkorak hirup, biritna naon, tepos. Jadi tenempel tulang hungkul atau naon. Gendut, kos naon, kos sumo, bujurna gede tah, jadi mun sumo diuk tah, ieu teh tenempel dah, aya sela, ya, aya selana, jadi nu gede ieu hungkul tah, bujurna hungkul nu gede, nah eta teu bisa kos gitu, jadi kudu normal kos orang sadayana ya,
henteu kuru teuing, henteu gendut teuing. Nah, eta syarat nu kadua. Syarat anu katilu kudu hudang seperti keadaan sarena. Paham? Misalna salat Jumat di dia misalna, manehna sare bari diuk di pojokan. Hudang-hudang kayak dipantau. Nah, eta batal eta mah ya. Hudang-hudang kayak dipantau. Ya, kudu hudang dalam keadaan diuk oge. Entong oge manehna ada sare diuk ieu nyonya hudang kos ieu tah nampor. Ah, eta batal oge tah kos itu. Jadi kudu tetep duduk. Nah, kitu tah, tetep dudukna. Eta syarat nu katilu, syarat nu kaopat entong aya nu ngabaran ka anjeunna seorang anu adil. Yang seorang tara pernah bohong. Ya. Jadi lam yartakib kabiratan. Ia jalmi tara pernah berbuat dosa besar. Walam yusiru ala saghiratan, dan dia tidak pernah terus-menerus dalam perbuatan dosa-dosa kecil. Kita jalmi nu adil. Jalmi anu bager, bener-bener ta jalmi. Kesaksianna bisa dianggo. Tidak pernah berbuat besar, tidak terus-menerus berbuat kecil. Atau asarra alaiha, atau dia berbuat kecil wa ghalabat ta'atuhu ma'asi. Tetapi perbuatan jelas masalah aya jalmi sapali urang keur salat Jumat. Orang bari dieu geus kitu tah. Ngaranna sare kan kitu tah. Hah. Kan kaangkat seeutik. Keluar tah suara ret. Di tukang ngomong, tadi hitut ditinggali jalmina. Oh iya mah jalmina soleh, tara pernah naon, tara pernah bohong, bager, masya Allah. Oh iya mah kesaksianna bisa dianggo. Nyangges orang, lamun cek manehna batal, orang batalkeun. Kudu deui. Tapi lu masanu, wah iya mah tukang heureuy, tukang ngeprank. Kabeh ge diheureuyan ku manehna. Iya mah moal percaya aing. Wah teu kudu. Ya, teu kudu kos kitu. Teu kudu dipilueun. Nu penting jelemina adil. Eta syarat-syaratna, nya. Jadi kembali deui, anu ngabatalkeun wudu anu kadua teh diantarana yaitu hilangnya yang namanya kesadaran. Kesadaran dengan sebab gila, kesadaran dengan sebab pingsan, kesadaran dengan sebab mabok, kesadaran dengan sebab kasurupan, kesadaran dengan sebab tidur, kecuali tidur yang dalam keadaan duduk ya, ke dalam keadaan duduk dengan syarat-syarat yang tadi. Jelas? Nah, engke dilanjutkeun deui insyaallah pembahasanna anu ngabatalkeun katilu. Aya 4 nu ngabatalkeun. Nah, insyaallah nu kadua heula nya tos jam sara ini, tos jam salapan noh. Cepet amat nya. Ayeuna mah isyana mah cepet ya. Dibalik ya. Lama geuning kita. Jam berapa isya lagi karak beres jam 8 ya. Kira-kira itu harus ya? Bahasa babi ya? Ya. Ada air kencing yang menetes tanpa terasa. Nah, itu bagaimana? Iya, nu kabahas kamari nya. Pangatus persis kos ieu. Ya, pertanyaan nu kamari teh. Jadi orang ulang deui nya tentang masalah kencing. Rata-rata orang zaman ayeuna ieu kudu ngabahas ulang deui ya kos kamari ya. Pembahasan hampir sama ya kamari. Kurang memperhatikan masalah istibro. Gitu. Istibro teh nyaeta talabul baroah. Jadi orang ngahabiskeun sisa-sisa kencing. Biasana jalami lamun kencingna bari berdiri eta biasana sok aya bekas-bekasna.
atawa kencingna bari duduk, WC duduk gitu. Biasana lamun hudang sok aya bekas-bekasna. Tapi lamun misalnya WC jongkok, nah dilihat bagaimana caranya biar tidak ada sisa air kencing. Nyaeta anu sebelah kanan naikin kita tah, sebelah kiri kieu ngali tah gitu tah. Jadi orang kencingna kos kieu engke lamun tos beres kencing orang urut si Joni tah ya, si Otong teh diurut bari ditarik gitu tah orang bari ngadehem tilu kali tong seger teuing kayak beda nu kaluarna nya. Iya bari kitu tah, bari ka tukang kieu. Gitu tah. Eta insyaallah ngaluarkeun. Atawa kalau misalnya masih keneh kos was-was kaluar keneh ya. Nah, orang naikeun kaluar gitu tah. Pergi gituan. Tuh naon? Sampai bener-bener habis, hilang. Eta carana namina istibro gitu. Aya deui panyawat nu kos mangatus kamari naros. Beda deui ieu mah panyawat emang prostat naon sih namanya? Hah? Salisil bol lamun dina fikih teh bahasana salisil bol. Jadi emang berhenti terus keluar. Lamun dina istri namina istihadah. Jadi darah haid yang terus keluar setelah 15 hari, 16, 17, 18 masih kene keluar. Nah, eta beda di pembahasanna. Eta pembahasanna nu kamari teh yang atusnya. Jadi lamun misalnya tos kencing, orang bersihkeun, cebok, terus orang sumpel. Nganggo naon tah, nggak tisu ke, nganggo naon, pokoknya disumpel tah. Disumpel, dibeungkeut, langsung didinya wudu. Dina wudu langsung salat. Gitu. Pas salat keluar keneh kumaha teh netes. Eta penyakit, teu naon. Eta carana tah ka situ. Ya. Engke lamun pas waktu asar misalna eta deui dibuka deui, dicebok deui, ke anyar deui, dibeungkeut deui. Wudu deui, salat deui. Eta namina penyakit. Langkos gitu. Eta hukumna beda deui kos itu cara jelas. Untuk masalah tadi tah nya. Jadi sisa-sisana kos itu. Tapi jarang nu praktek namanya. Rata-rata di mall di mana rata-rata nya gitu tempat kencingna kadang nu tatih, kadang nu non, nu diuk. Jadi hese urangna gitu ya. Moh eta wah luar biasa. Lamun praktekna gitu itu sunnah Nabi. Sunnah Nabi jarang nganggo. Soalnya rata-rata orang tidak peduli dengan hal itu. Biasa wae padahal mata najis. Nya najis lamun kena sarungna mata najis. Teu tiasa dianggo salat. Lamun sana kena sarung, lamun kena karpet kumaha teh? Bahaya deui karpet teh nu aya mata najis. Jelas? Aya harus teh masalah ieu. Jelas? Ya, ain Tadi dibilang ketika tidak batal wudu ketika wudunya harus rapal. Seandainya ditambah lagi apabila beli nyender kalau rata beli nyender itu membatalkan. Jadi ayat naros oge lamun misalna posisina lamun di masjid kan kos kieu maksudnya. Caritana orang naik mobil. Diuk di kursi. Waduh, ngeunah ieu make AC. Sare weh bari diuk teh nya atawa dina sofa nya misalnya ya dina sofa. Orang bari nyender teh tah. Hukumna kumaha? Nah, ditinggali 500. Ieu netep teu? Ieu ya. Pantat urangna. Sekirana eta lubang pantat urang teh moal bisa keluarkeun angin. Lamun salah netep kajen nyender teu batal. Teu batal. Sebab bukan masalah nyender atau teu nyenderna, nu penting gina ya matus. Gitu. Bokongna nu penting mah netep tah. Mumakkinin maq'adahu minal ard lamun dina fikih teh bahasana gitu. Tetep gitu tah. Ustad ngaco ieu meureun nya ti mana ilmu kos kieu? Mun sare mah batal weh teu. Baheula sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah kos salat Isya pas ieu ngantosan Rasulullah keluar tina kamar. Itu para sahabat eta saking nahan tunduna sakitu tah. Sampai ru'us yakhtafu ru'usahum. Jadi kepalana para sahabat sampai gitu tah. Jadi nungguan Rasulullah can keluar. Sampai ke jam 8, jam 8 Rasulullah ka mana ieu nya? Ieu masih ke katunu gitu tah. Sampai Rasulullah keluar langsung Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, langsung harudang.
sarolat langsung. Nah didinya tah ulama fikih ngambil hadis bahwasannya dulu sahabat Nabi pernah menunggu Rasulullah dalam keadaan duduk punya wudu tapi sampai ngantuk gitu tah, ngantuk sampai kepala nak gitu tah, tapi ini tetap nggak sampai gitu tah, menutup dia mah batal atau meluduk gitu tah, batal atau mana, ya masih tetap kan ya masih gitu tah, gitu. Nah dari situlah ketika Rasulullah SAW keluar untuk jadi imam, para sahabat langsung harudang, wudu deui langsung sholat. Oh berarti kalau misalnya batal Rasulullah akan nyuruh, wudu deui tadi sare. Ternyata itu Rasulullah sholat. Oh berarti disimpulkan mangatus arek sarena kos kieu atawa nyender, lamun misalnya dia punya pantat itu nempel dengan tempat duduknya maka tidak batal wudu. Jelas? Nah, iya salah satu keringanan yang maksudnya. Lamun salah di mobil atau di naon orang bare sarewe gitu tah. Nungguan gitu tah. Ah, tetep batal tah. Nu penting hudangna posisinya pas gitu kan deh. Nong sampai pas hudang posisi orang pas ieu gitu. Ah, itu batal tah. Itu pasti batal ke situ ya. Kalau we ngajengkang, aya dia ngajengkang nukur sare gitu tah biasana tah. Wus gitu. Aya nu kos gitu salat Jumat ngajengkang. Capek acida eta kajian aja. Pernah ningali kos itu Ustaz ningali teh jelema kunaon teh ngajengkang gitu. Oh teh capek acida berarti eta. Teh batal lah kos itu teh ya. Jelema sadurang kieu sare terus udah nah eta teu pas teh ieu da, teu batal teh. Udah tetep kos ieu. Jelas? Aya naon deui? Jelas kira-kira nya? Ah ya tong dipraktekkeun nya, ke salat Jumat dipraktekkeun deh. Wah, cek Ustaz teu batal ya. Engke we sarena pas salat Jumat ayo urudugan gitu. Tong dipraktekkeun ya. Ya mah keringanan itu dipakai kalau terpaksa darurat ya. Mentang-mentang ilmu kudu diamalkan deh. Waduh, Ustaz ngajarkeun sesat ya. Waduh, ulah ya. Yang penting mah orang tabarukan weh ieu mah nya insyaallah. Ngartos sadaya nya. Nah, insyaallah emang terus tutup doa lah.